Sumedang hadir? Majalengka hadir? Bandung? Bogor. Oh iya, soreang. Iya, sadayana atuh sia. Warga di sadaya ngenakeun nami Siung Kuring Roy Rukmana. Cenah saur kang datang Roy mah jiga urang Sunda memang abdi mah sanes Roy. Aing ngaran di lembur mah Ruk baheula teh nya. Kumari lebat Facebook jadi Roy, jadi gaya gitu. Jadi Roy Rukmana ngaran asli nama Rukmana. Iya jadi abang. Abdi di Sumedang, pun bapak mati Subang, pun beang di Sumedang, jual abdi jika amunnya. Alhamdulillah gitu. Abdi di Sumedang, ada di Sumedang teh, bu, ulang Sumedang asli mah, gedah biasa ngawin lagu Sumedang bu. Nggak tahu. Nuhun. Terang teh kalau Sumedang, duh tampo mas, ulah was-was. Piraku rek udar janji kakungsi jeung palasari keur Sumedang urang tandang ka Ibu Pertiwi yu urang ngabakti. Tuh urang Sumedang mah ka Ibu Pertiwi ngabakti bu. Di Sumedang teh bu bapak aya hiji katuangan nu khasnya nyata tahu. Nah, urang kena biasa ngapenterkeun antawis tahu Sumedang sanes tahu anu Sumedang tahu asli sanes tahu palsu. Tahu nu asli mah pami urang masih tahu nu asli nya tahu Sumedang asli sada acan dituang bu bokehkeun heula dipokehkeun engke keluar hologram seratan insun bedah teh tahu Sumedang anu asli gitu. Gitu. Di Sumedang teh aya hiji ieu bu, namina teh hiji kesenian namina kuda renggong. Tenang kuda renggong. Ieu teh kuda anu didangdanan. Budaya kota Sumedang, seni bangreng kuda renggong. Paranti arak-arakan keur ngarak budak sunatan. Gitu. Jadi upami Kang Teta atau Amung hoyong numpak kuda kena disunatan deui nya. Gitu. Nah, pikeun kamu mulai eta budaya kuda renggong di Sumedang aya tugu kuda renggong di pas di Samboja nya aya kuda renggong sareng ieu anu ngipingna pasna di Samboja hiji waktu sim kuring rirean di dinya si tugu kuda renggong teh aya bu abdi naroskeun ka tukang asal tukang tahu ka mana itu tugu kuda renggong teu aya kan nuju ditabung cenah gitu bu. Acem kuring ngaros leus tiasa amung di ngomong bahasa Sunda. Nahing Sunda itu mekar sareng beunghar. Sareng urang Sunda itu merdekar bu, Bapak. Hampir katuangan urang Sunda mah aya kawihna. Contohna es lilin. Tenang lagu es lilinnya sadayana nya. Es lilin mah cece kelapa muda dan seterusnya. Oke, aya boronong garing. Boronong garing Idar kota dan seterusnya. Oke, aya rujak cuka ini lagunya. Tuh. Aya oke Surabi. Kenal lagu Surabi? Surabi hanet Bapak manggagalehan pada ngunu Bapak ukur 2000 bu ayeuna mah bu. Reus pisan jadi urang Sunda mah. Jadi kamu teh kana Sunda di antawisna katuangan teh aya laguna. Aya oge lagu tahu Cibuntu bu. Terang terus meninggal lagu tahu Cibuntu. Kang Eing terang lagu tahu Cibuntu. Bacanya lagu tahu Cibuntu teh kieu bu geuning. Tahu Cibuntu laukna hese pancing. Terame Kolama Cimareme Tanjung Perak rame mangga emprah udah lautkeun hayang kawin joget ah yo. Joget siap sering ayo kadio sering hey yo hey ayo sini kadio sering
isin tukang aning sering ngalelewe pacar kuring ngajomblo wae sintu mama citra isin ku ibu aris loba nu nyeletuk pacar kuring budak geus labuh hayang kawin hayang kawin apa dia mohon menjoget kan dia ayo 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 say ayo hon ayo semuanya hon say ayo ayo mi papa emak cik kepala yang calon asal punah urut ucing darong hei ayo punah apa joget pak sini akang teteh cik kepala yang jodoh abdi ambung menggati ten jodoh ibu air randah mah tanda bisa tanya bergat mah komo karawan akan copas di paten masih disegel gel tangan di atas semua hey awe sing hey tahan emang tahun-tahun duh ngaduban hayang kawin win hayang kawin geus teu kuat emang tahun-tahun jarang dibelai isin bukan teta isin putih nulis loba menyeletuk pacar kuring udah geus labuh isin ku mama Egi isin ku budak Nisa sering ngalelewe pacar kuring udah goreng gawe hayang kawin win hayang kawin cik kepala yang jodoh abdi aling bogati terjomblo akang teteh cik kepala yang calon abdi ambung bogati terjomblo main randah mah tanda bisa tanda berkat mah ngomong perawan mah so pasti paten masih disegel tepuk tangan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.